Tuh ieu bonteng. Bonteng ieu nan amis dihakan rok. Itu nya dek ieu da teuas ieu lah. Tuh. Tuh. Yang asem. Oh, asem teu amis teu asin teu. Kudu nganuhunkeun dia ge meunang ku kula ku kursukan. Nang maling. Lah sanes. Naon? Meunang nyuhunkeun ieu. Jadi tuh muhun. Di pasihan sahulu. Aduh, berapa saya geus seueur keneh. Oh nya. Ieu deh tuas ieu lah. Kadang bonteng segala ya mang di mana ya? Menang eta tah. Menang pamere, Mang. Lain menang maling barang. Lain menang maling ti kebon mamang menang pamere ti belah ditu tuh. Iya tadi yang ada yang menang menta-menta ti sana menta na yo, ha? Ti nu melak. Eh, bonteng kula yo. Wow. Eta yo. Ari kitu mah hampura bae burung. Eta nu mere menang maling berarti ti kebon ieu. Oh, hampura bae burunganan. Kan kudu dikumahakeun. Woi. Ulah, ulah. Ulah. Hah? Hampurakeun bae wayahna, jangan dibere eta sahulu ngalana ge. Eta mah kitu burungnya kula. Ieu di dahar ku kulanya. Eta meunang malik endung ulah mata. Oh, kula ge tandung ho ka mamang. Bae eta mah tinggal pensiun. Ninetik lilimbungan raos tiis sakalintang ngiringkeun sarining kembang rasana angin-anginan. Mang. Mang. Uh-oh. Keur naon eta nyaklan kembang? Eh, atuh keur los. Eh. Eta tadi eta jelema anu datang ke ketok-ketok ketok kitu lho kemarana nu. Ari geus nyerokot duit kan aing ieu. Teu daek tanggung jawab keluas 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 keluas. Heh, ja ieu ieu lah jelema na ieu lah. Ya kumaha ya tanggung jawabna ya? Hah? Hampura bae. Ulah hampura-hampura. Beuh, nyang. Aing ti ditu ieu duit 40 juta. Beuh, nyang. Keur waktu harayang mah careurik kana aing. Sapoe dipanggil ka rumpul. Motor bae, motor bae. Eh, atuh tah geus nyaho motor paeh. Dibikeunan kana aing. Kumaha kaji? Kumaha ya tanggung jawabna ya? Motor bae bawa ka itu. Aing mah daripada motor motor aroma aing mending buuk ya ku aing. Hah? Buuk kumaha? Nah, teu mah buuk. Lain nyebut ka haji bener kieu. Lain ieu mah lain haji-haji. Nu kieu mah jelema Saha kitu? Camung-camung teh. Camung-camung teh. Naon tual-toel? Aduh, mehang Noel. Doang nu bogoh. Aduh, bogoh kumaha kana laki ieu. Teu nyaho kanu keur beusing mah mah keur niis ieu. Oh, keur niis di dari. Keur niis. Oh. Tah ngahaja mawa kacamata tah. Jadi panas deudeuleun make kacamata tiis. Oh. Tek balik ka imah sieun carekanan ku pamajikan. Kunaon makan sasieun-sieun bae geun. Atuh kumaha jelema unggal poe ulin-ulinan ieu boro-boro ku hasil. Anak reuay parabaneun. Sabaraha ya anak naon? 13 kamari menang bea setengah liter nyatu babarengan data katincak hiji gering. Oh, oh, kawuruhanin teuing. Naon yo? Atuh keur niis kula ka di dieu. Atuh ieu kacamata-kacamata aing dicokot ku dia. Tina gagading teh aku aing. Atuh naon dia nang ditigas ku aing ngalawarakeun kana aing. Aing mah pasrah geus kieu mah aing mah di imah ge aing. Keur hulang lung loba pemikiran mah anak loba pamajikan Minta duit. Laju kacamata dicokot. Nganggur. Kacamata dicokot. Maksudna mah rek dijual, ari geus mah teu payu. Amat jelema eta. Manggang di dieu Hoi, bare kenang darah ya. Oh, laju. Ai dia meuleum di tita saha? Atuh lain boga saya non. Atuh boga aing ieu. Oh, iya. Heh. Izin teh dia ka aing. Oh, atuh hampura bae kula burungnya. Milu bae heula nan. Ya. Lain naon, hare goreng ieu boga-boga ieu nu bogaan ieu. Oh, atuh kula teu nyaho ieu. Teu nyaho kula na. Atuh lain gitu nanya naon dia kana nu di dieu, ieu boga saha. Iya meki bae hampura bae kula nya. Dia hampura kurangan ulah sakali-kali deui. Nya nya ke gitu mah. Lain naon kula teu nyaho deui. Katakan eta mah. Ke iraha waktu ya lamun rek meuleum di dieu izin kana kula ya. Ya, insyaallah ke izin sih mah. Insyaallah kudu tah mah. Nya nya ke kula izin. Tanggung jawab si Cam mau ngomong nama kena urang. Tanggung jawab aing. Tanggung jawab nya nya. Sugan wawuh urang mah. Ulah kitu dia kemang-kemang eta. Nya teh hampura. Bicarakeun eta. Nya hampura bae kula. Bisa kena pasal deung da kurang ieu. Ulan, bisa kena pasal ieu. Laju kumaha? Denda kurang ke ya bisa-bisa urang pindah sama ieu. Oh, didenda. Atuh teu nana burung denda mah. Peta apa nya? Oh, kieu bae burung cik kula ge nya. Hampura bae kula nya. Ya, hampura kula, hampura. Ya hampura ku kula. Ulah sakali deui. Nya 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 nya. Aing mah bararingung. Baringung nama aing mah. Liwet asak, lauk asak, ari sambeleun eueuh naon dek dicocolan jeung cai laut ku aing bau ya. Bau ya.